Assalamualaikum wargi Bandung. Salam sehat kararencangan sadaya. Tong hilapnya tetap nerapkan protokol pemerintah ngarah arurang senantiasa terhindar di virus COVID-19 ieu. Di dieu arurang rek ngajelaskeun salah sahiji dahareun tradisi Sunda nyaeta lotek. Pasti aranjeun tos teu aneh kana dahareun hiji ieu. Sekuy nontonna nepi ka akhir, tong di skipnya guys. Pembahasan materi nu kahiji dijelaskeun ku abdi. Pertama ya perkara lotek. Lotek nyaeta salah sahiji kadaharan tradisional ti Jawa Barat. Lotek hampir sarua jeung pecel. Nyaeta jenis kadaharan ti sabaraha sayuran anu tos direbus teras dibanjur ku bumbu kacang. Pikeun langkung nikmat upami didahar lotek biasana dilengkepan kerupuk sareng leupeut. Bahan-bahan nu dianggo ngadamel lotek teh nyaeta nu pertama aya cikur, cengek, bawang bodas, tarasi, uyah, gula bareum, suuk, jeung kentang. Nu katilu, aya oge sayur mayur nu sering dianggo dina lotek nyaeta kacang panjang, sayur engkol, kangkung, waluh, toge, jeung saterusna. Cara ngajieuna, nu kahiji, nyiapkeun alat, bahan, sareng sayuran nu bakal dipake. Nu kadua, potong heula sadayana sayuran teras kumbah. Nu katilu, siapkeun cai secukupna dinu panci teras panaskeun dina kompor. Nu kaopat, upami tos ngagolak, asupkeun sayuran nepi asak. Nu kalima, nalika rengse, siapkeun coet teras asupkeun rempah sapertos kacang tanah goreng, bawang bodas, kencur, cabe, uyah, gula beureum, cai herang secukupna teras rendes nepi rata. Teras hijikeun bumbu nu tadi jeung sayuranana. Teras aduk dugi ka merata. Saatos eta simpen dina piring teras tambahkeun kerupuk jeung leupeut meh raos. Lotek siap dituang. Faat lotek. Lotek seueur pisan manfaatna kanggo dikonsumsi. Aya oge eusi gizi tina lotek sapertos rupa-rupa vitamin, mineral, sareng serat anu hade pikeun kabutuhan awak. Salian ti jadi beunghar vitamin A sareng C, sayuran hejo anu mangrupakeun komposisi utama. Lotek oge ngandung rupa-rupa unsur mineral sapertos jeruk nipis, besi, magnesium, sareng fosfor. Janten eta lotek mangrupikeun konsumsi unggal dintena pikeun nyimponan asupan nutrisi sayuran pikeun awak urang. Kumaha? Tos terang kan tata cara ngajieun lotek? Hartina lotek, jeung manfaat lotek. Hatur nuhun kasadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.